Raya Cakra, parantos waktosna. 80,5 FM Radio Cakra, midangkeun dongeng Sunda Dora-Dori. Simkuring sapara kanca ngahaturkeun wilujeng ngadangukeun. Kahirupan di alam nyata anu gaib, terlepas dina ayana alam anu gaib, malar jadi hiburan sarta pikeun mager diri, sangkan jejem panceg kaimanan. Kiwari, urang Bandungan pedaran carita anyar, Getih Iblis. Getih Iblis. Garapan Dora Dori di 80,5 FM. Wilujeng ngadangkeun. Tepisan mah selalu rendah hati wae. Aduh. Si Kasep. Terus serang emang mun gaduh anak gadis bakal direbokeun ka Encep ah. Mun teu balik kitu kumaha margi Cep Isan mah sanes mung saukur Kasep rupina wungkul. Tapi Kasep kahate-hatena. Selain itu, sekalipun berilmu, namun Cep Isan mah tidak lepak dada alias tidak sombong. Emang sungguh ngaraos bagja, Cep. Tiasa panjang lebar ngobrol sareng Cep Isan dina waktos ayeuna. Teu kedah muji kitu atuh, Mang. Abdi mah jalmi biasa, Mang. Anu sepi harti tuna pangabisa. Modal abdi mah mung gaduh kayakinan we anu satemena mah. Sakur anu kumelip di kolong langit anu gelar di saampar jagat teh aya dina kersa sareng pangersana nu maha kawasa nyaeta Allah Taala Gusti nu maha suci. Gusti anu maha suci anu susucina ngancik dina diri urang sadaya mang. Numawi bari naon anu tiasa dianggo sombong ku urang. Da puguh tiluhur sausap ramut ti hanap saibas dampal usik malik obah ngalangkah tepon kitu deui tangtung kujur wujud urang sanes kagungan urang mah teu ngagaduh-gaduh urang mah oge urang mah mung semut akuan mungkul kitu mang mungguh ayana teh ku ayana pangawasa sareng pangersana mantenna anu murba dina sadira urang sadaya mang. Halah, Cep. Eta dugikeun ka kitu na cariosan Cep Isan. Cacakan masih keneh pamuda tos kagungan panalar anu sakitu jemarna. Tah, kudu kawas kieu ye Tang ye. Engke mun boga anak lalaki teh Tang, kudu saperti Cep Isan. Boga kamampuan, boga ilmu, pikeun nulung kanu butuh nalang kanu susah, oge terjadikan umangku, terjadikan sombong. Numat tak tang, ulah salah ngadidik ah, kanu jadi anak teh. Ingat, buah jatuh tidak akan jauh dari pohonnya. Boga anak teh ulah kalaka sebeuh kupuncereng jeung sentak wungkul tang. Mang masuk nyepet wae ka tatang teh. Ngawarah ka budak mah kurang kumaha tatang mah mang. Keur jajan ge dibere sabulaneun ku tatang mah. Mun sapoe jajanna 5.000 tinggal kalikeun we sabulaneun. Langsung dibikeun 50.000 keur jajan sabulaneun teh mang. Alah. Kalkulatorna rusak eta mah tang. 5.000 sapoe dikalikeun 30 poe.
hasilnya 50.000. Pengen baru dak datang nyebutna keken mengken atuh ari kitu mah tang. Pan bae teh buka supermarket di Citeureup lain. Punten ya, teh pisan puntennya. Unda kieu mah mah ari tos seueur, naon tos epi cariuseun teh. Sok teras jantan ngacapruk ka mana kalep kitu, Cep. Rupina mang bari teras wangsul we, Cep. Margi abdi tos kadug naon teh tos kadugikeun sadayana permasalahan mah nya. Mohon Cep bade yeuh ya bade sakantenan mang tatang ge pami, Cep. Karuang heula atuh mang. Mang tatang karuang heula. Sawios henteu kedah, Cep. Sanes bade nampi pangasi, Cep. Namun tadi saat sana kadieu teh mang duaan teh nedah heula di rumah makan Padang. Sanes agul, Cep. Ari emang dina masalah barang tuang maa kaetang sagarupi dihuapkeun. Ari anu pelem-pelemah kitu, Cep. Ya, sapertos kikil, rendang, ampela, ditunya paru, direncangan ku lalap daun sampe teh sareng sambal ieu sambal hejo, Cep. Dihekak sadayana ku Mang mah, Cep. Lumawi. Wareg keneh dukeun ka inoge, Cep. Ya ulah sagala rupi teh dituang atuh, Mang. Komo upami sok asam urat mah. Kedah rada dikirangan sarpaning jeroan lajeng daun sampe gitu. Eta teh tiasa ngajantenkeun panyawat mah. Janten ringkut geh kena asam urat mah. Memang leles eta teh, Cep. Namung da nya kitu teh ya, Cep, ari nuju ngahekak mah teu kaemut sareng teu kabayang bakal datang ka sakit, Cep. Segala di hekak we geumang mah. Daun sampe lah kikil atuh ampela lu ka itu, Cep. Komol mun gratis mah, Cep. Teu nya lah janten nyambung deui we kana dunia perhekakan, Cep. Mohon bade permios wangsul ya Mang teh, Cep. Pamanggih, Cep, ulah hilap dinten enjing nya diantos ka supinganana, Cep nya. Engke Mang upami terang upami tepang sareng Cep Bintang bade disaurkeun ku Mang ka anjeunna Cep Isan bade anjang sono kitu nya. Mohon kitu we tamanya Mang nya. Malihan saurkeun we ka Bintang abdi ge hoyong kenal sareng Janis kitu ya Mang ya. Janten abdi ka ditu teh tiasa tepang sareng Bintang oge Janis atuh sareng sena eta abdi teras ngabujeng ka bubina bicucu teh nya Kang nya Kang Tatang. Tantos ayah pengen tanya Kang Tatangnya. Mohon mangga. Akang ge Cep, engke aya di bumina biucu, Cep. Mohon atuh pami kitu mah nuhun atuh nya Kang. Sami-sami Akang kedah ngaluhunkeun mah. Geus kitu mah harita Mang Oceh jeung Tatang terus pamitan baralik. Ngan ukur geseh waktu 5 menit harita datang Kang Dudung jeung Uman anu nepungan ihsan rapi. Harita ayah Agus jeung Mamah Ani milu ngabagiakeun kedatangan Dudung jeung Uman. Sanggeusna ngawanuhkeun diri masing-masing, Uman jeung Kang Dudung nu nyaritakeun ayah perlu ka ihsan. Harita ayah Agus jeung Mamah Ani mah arinit deui ka ruang tengah. Mereka sempetan katamu anu aya perlu ka ihsan rapi. Bari dariuk dina kursi anu aya di ruang tengah, harita Mamah Ani anu nyarita. Kumaha tuh ihsan teh beut kalah ka kitu geuningan aya? Kitu kumaha maksud Mamah teh? Mohon anu sareumping teh tamu-tamu anu nyuhunkeun tulung geuningan aya. Abdi mah beut jadi sarikoneng ieu teh aya. Sari koneng kumahari Mama. Nya apan ihsan teh sanes dukun, sanes paranormal, bet jantan dianggap panarosan geuningan ihsan teh aya. Nya kedua itu nanaon mah bet aya ge masih kene can ngarti ieu teh. Ihsan bet boga kamampuan anu memang di luar dugaan aya. Apan Mama ge hari tengah Bandungan karena obrolan Mas Surono teh ya. Mun teu dibaturan sarta dibantu ku Ihsan mah, Mas Surono teh can tangtu bisa
ngabersihan aura negatif anu aya di bumi anu digaleh ku Apih Jaya teh ya mah. Anu aya di Cianjur eta anu ngobrol ka urang teh paranormal. Yaitu Mas Surono mah. Oh iya Mas Surono mah. Mun ari ngeunan eta kajantenan di Cianjur mah apan mun urang ngungkul anu dipasian terang ku Mas Surono teh aya. Atuh urang teu ngobrol ka sasaha, mangga wae emutkeun ku aya. Eta Mang Oce terus ayeuna aya di Kang Dudung jeung Uman. Kadarieuna teh aya perlu ka Cep Isan, heuh kana urang. Cobi terang ti mana mun Isan kagungan kemampuan saperti diobrolkeun ku Mas Surono ka urang aya. Kalebah dinya nama aya ge teu apa sih mah. Tapi ari ceuk ayah mah urang henteu kudu salempang ku kayan Isan. Tos kitu dikersakeunana we siga nama. Isan bisa tutulung ka sasama mah. Anu penting mah Isan anak urang sing tetep napak dina jalan anu lempeng. Ulah sapeda punya kelebihan anu akhirna jadi takabur. Tapi ya aya boga kayakinan anak urang Isan mibana ka imana anu kuat mah. Da urang ge moal tiasa ngahalang-halang atuh mah. Sabab nu dilakukeun ku anak urang teh ku Isan memang tulung tinulungan ka sasama mah. Nyari ka abdi mah sanesna naon aya bil di antara anu mundut pitulung teh aya nu kuciwa alatan teu berhasil kana pamaksudanana. Tiasa bae Isan disebutkeun dukun lintuh penyakit matuh aya. Ya, sora-sora sumbang sareng anggapan anu negatif. Eta anu disalempangkeun kumaha mah-mah aya. Ari sekaya mah ya urang teu kudu boga pikiran nepikeun ka labah dinya mah. Sabab aya ge gesurti. Isan ge moal nyanggupan ngabantu nulungan mun sakirana henteu kadada kaduga mah. Anu penting keur urang mah tetep pe ngapingjeung ngabandungan kana gerak lengkahna anu jadi anak mah. Sabab masing-masing budak masarua dina ulas watek atawa karakterna. Kitu deui dina hal kamampuanana. Jadi ya urang ulah kaget mun kaayaan Isan saperti kitu mah. Mohon ayah, mama oge ngartos. Tapi ayah ge ya kedah ngamonitor kana obrolan anu langsung di ruang tamu ayah. Sanes kuna naon bilih Isan salah lengkah. Da kalah kumaha oge Isan teh masih keneh pamuda atuh ayah. Masih keneh can seueur pangalaman. Jadi maksud mama mah ya ulah dibebaskan gitu wae atuh ayah. Ya pasti ku ayah dimonitor sih mah. Tenanglah, teu kedah salempang mah. Ayah Agus jeung Mamah Ani galuntreng di tengah imah. Sedengkeun anu aya di ruang tamu harita Kang Dudung anu keur cumarita ditujukeun ka Isan Rapi. Janten kieu, Cep. Bapak ayeuna duaan ka dieu teh, muhun nepangan ka dieu ka salira. Tumari sarangkayan ieu yeuh wargi bapak. Mohon Pak Uman nuju kagungan masalah gitu Cep. Eta masalah teh disebat abot henteu, disebat enteng henteu. Naon margina? Margi tumali sarangkayan putrana nu jelengan Rinjanis atanapi Janis Arisa di dintenna mah gitu Cep. Isan neuteup ka Uman bari terus nyarita. Janten Pak Uman teh Ramana Rinjanis mohon anu bade nikah ka Bintang putrana Pak Obaynya. Mohon laras kitu Cep. Minangka bapak teh janten calon mertuana Cep Bintang gitu kitu. Mun nyeta janten kumaha nya? Ya Janis pur anak teh bapak teu ngartos. Kunaon tiasa saperti kitu Cep? Nah kumaha kitu eta Janis teh Pak? Coba dijelaskeun kumaha maksud Pak Uman anu salalesna pangna sumping ka dieu teh Pak Uman.
jantan kieu, Cep. Pun anak mohon janis teh duka kumaha. Henteu ngahargaan we ka sepuhna teh, Cep, mun ka Sim Kuring kitu sareng ka pun bojo. Saupami dinasehatan oge boh ku bapa atawa nepi ku ibuna, eda kalakah. Namalang-namarang we, Cep. Tos henteu lebet ku cariosan mah. Rumawi salami ieu teh bapa sareng pun bojo mun saukur tiasa nyidem ka ambak we, Cep. Kahanyeluan sarangkan jadi hate. Margi upami janis tos nyarios sigana teh tos tengganggu di tinimbangan, Cep. Istilah nama naik heug atuh mun teu tama bodo teuing. Sok sanaos sikap sareng caitaan nyinggung kana perasaan anu jadi kolot kitu, Cep. Kang Dudung harita milu nyambungan kana caritana Uman. Janten masan Pak Uman mah kieu ceu pisan da ari ku cariosan mah tos henteu lebet we eta janis teh. Numawi bade nana pitulung ka Encep gitu. Nyaeta ku cara anu lemes, Cep. Supados eta janis teh ngajenan sumuhun aya rasa hormat ngahargaan ka sepuhna kitu, Cep. Upami janis tos aya sikap anu sapertos kitu mah ya tangtos upami digeuing dinasehatan ku sepuhna teh ya bakal diparhatoskeun kitu, Cep. Janten eta anu dimaksud ku Pak Uman mah mohon da janten tekanan batin atuh, Cep. Kagungan putra anu sikapna sakitu nyentugna kana manah ibu ramana. Ihsan rapi ngahulang bari ngabagikeun panetepna ka Kang Dudung jeung Ka Uman. Telila Ihsan terus carita dina sikapna anu tetep tenang. Anu didugikeun ku Pak Uman sareng Pak Dudung ka hartos, Pak, ka hartos. Lamun langkung ti payun hapunten ya teh hapunten. Mohon da abdi teh sanes kalebet jalmi anu tiasa tanapi dukun, Pak. Sok omo paranormal. Abdi estu teu tiasa naon-naon ieu teh, Pak. Duka kumaha sareng kunaon? Acan ngartos abdi ge. Tamu anu sarumping teh beut marundut pitulung nu aya kaitana sareng masalah misteri atanapi hal anu gaib kitu, Pak. Namun ya sok sanes kitu sareng kandung hartos abdi teu bade nulungan ka Pak Uman. Mohon urang sami-sami ikhtiar we ari sanggem abdi mah Pak Uman. Mohon, Cep. Bapak teh ari upaya sareng ikhtiar mah kantos ya kana dua kali namaan pun anak ku cara lemes teh, Cep. Namun nyakitu henteu aya anu ngajodo, Cep. Atuh bapa panglangga bujeng ka dieu teh jalaran kenging wewengan ti Bang Roy paranormal ti Jakarta, Cep. Mohon ka etang sobatna ieu Pak Dudung kitu. Di Karawang tah ku anjeunna teh. Nyakitu masian wewengan teh anu tiasa nulungan ka bapa teh teu aya deui kajaba ti salira Cep Ihsan. janten Pak Dudung sareng Pak Uman mah sumping ka dieu teh jalaran ku ayana eta babangan ti Bang Roy paranormal teh nya. Nah kunaon atuh eta penerawang teh henteu nyambung nya. Mun da abdi mah apan jelas teu tiasa naon-naon Pak Uman aslina abdi mah, Pak. Tekedah ka sasauran kitu, Cep. Bapak gaduh kayakinan Encep bakal tiasa ngabantos ka bapa. Mugi bae Encep pisan kersa sareng tiasa nulungan ka bapa, Cep. Mohon da sanes maksud awon ieu mah, Cep. Teu aya maksad bade ngawisaya ka pun anak. Namun anu diharapkeun teh nyaeta pun anak janis dipasian kasadaran sangkan hormat ngajenan ka ibu ramana kitu, Cep. Kang Dudung milu nyambungan deui carita Na Uman. Ayeuna mah ya sagarupina tos kadugikeun ka Acep pisan. Kantun nyangakeun we ka Acep. Mohon ka Acep. Kedah kumaha carana supados eta pamaksudan teh tiasa tinekanan kitu, Cep nya. Margi tos kabayang ku Acep pisan oge kumaha manah sareng emutan Pak Uman sareng bojona.
tumali sareng kayaan jadis anu saperti kitu gitu Cep. Ya anu langkung utamina maya tauman sareng ibu ya tetep aya dina kasabaran diserangku henteu weleh ngadoana dina kalumah kawasa. Engke abdi ge aya rencana hoyong tepang sareng Bintang da ka etang sobat waktos di SMP eta Bintang teh. Wangsul ti bubina Bintang abdi bari teras ngabujeng ka bumi Pauman. Panawi be atuh abdi dikarsakeun tiasa nyubadanan kana pamaksadan Pauman. Insyaallah dinten pagitu abdi ngabujeng ka bumina Pauman, Pauman. Margi dina dinten enjing mah abdi aya acara sampun bapak. Kitu tah Pauman. Sumuhun mah enggak diantos Cep. Hatur nuhun satelasana oge kana perhatosan sareng bantosan ti Cep Isan. Hapunten we bapak tos kumawan tunda da pitulung ka salira. Jalarannya kitu. Da tos kauninga pankayan bapak sareng pun bojo. Anu nuju nyandangan ka bingung sareng ka prihatinan Cep. Ulah kirang-kirang hapunten we Cep Isan ka bapak. Tesawios, tesawios Pak. Tesawios. Memang awal tos sakedahna tulung tinulungan mah Pak. Ya, mudah-mudahan we atuh. Naon anu dipimaksud ku bapak sing aya dina kalancaran kenging widi ti Allah Subhanahu wa taala nya Pak. Geus karasa cukup ngobrolna jeung Isan Rapi harita Kang Dudung jeung Uman terus pamitan baralik. Kawilang rada ngemplong oge hate Uman dina waktu harita. Sabab Isan geus janji dina poe pageto rek datang ka imahna. Bareng jeung lumakuna waktu harita kirawan tika sorenakeun Mang Oces nepungan anu jadi dunungan. Pak Obay jeung Ibu Etih katut Mang Oces dariuk dina kursi nu aya di ruangan tamu. Pak Obay anu leuwih teula tumanya ka Mang Oces. Kumaha panggih jeung Isan Rapi teh, Mang? Geus teu sabar yeuh hayang geura nyaho bejana. Lainna naon kayaan beuki tambah ruwet jeung mumet ye Mang. Geus sababaraha poe Bintang ge balikna teh peuting jeung peuting we. Cikan kumaha bejana Mang? Cikan sok caritakeun Mang Oces, mun teh mah jadi panggih jeung Isan teh. Kumaha cenah aya kasanggupan rek kabantu ka urang eta Isan teh? Alhamdulillah gitu Nen Aden. Emang tos sepang sareng Cep Isan. Atuh ngeunaan pamaksadan parantos dugikeun ku Mang teh. Mun sakumaha anu dipimaksud ku saira Aden sareng Nen gitu sih. Janten kasimpulanana mah eta Cep Isan teh hayang tepang sareng Cep Bintang. Malihan mah sareng jadis ge kedah tepang deh gitu Nen. Jadi cenah nama Isan teh daekeun kitu ngabantu nulungan ka urang teh Mang. Nya syukur we atuh ari geus aya kasanggupan saperti kitu mah. Semua dari Cep Isan mah kitu geuningan Nen. Aden selalu rendah hati gitu tah. Sareng kalem bawahna teh gitu. Janten dina nyariosna oge henteu muluk-muluk. Tetep bieuheun ka nepak dada kaungan pangabisa. Apaan gitu nyarosna ka Mang teh. Abdi bade nyobian ngabantos. Anu jelas abdi kedah tiasa terpanggeulah sareng Bintang. Kitu deh jani sareng teh Nen Aden. Janten cara patepangna eta rupina sepisan bakal ngagunakeun elmuna kitu Aden. Nyari keur kuring mah ngeunaan carana mah. Kari kumaha sepisan we eta mah. Anu penting jeung mendesak mah Bintang bisa sagancangna mere kaputusan ngabulaykeun pernikahanna jeung si Janis mah. Sabab waktu teh nyerelek ge teh. Nya teu karasa puguh ge majuna waktu teh. Ngan keur tinggal sababaraha poe deui ge teh. Kana acara pernikahan teh. Sok wae itung ku Mang, bener teu? Leres kitu Aden. Mohon da ti dinten ka dinten teh asa
sakolepat asa sajorehatnya, Den. Namun ya mudah-mudahan we ya upaya urang teh sing tiasa berhasil gitu, Aden. Sesuai dengan harapan gitu. Semuanya mangga sami berkepentingan, banyak berkepentingan gitu, Aden. Margi upami janis dugikeun ka anu berkuasa di dieu mah, ya mangga tos dipastikeun bakal mengundurkan diri atuh Aden, Den. Gitu nanti jalanan henteu tega lah ninggal anu janten dudungan di atuh sagarupina ku janis. Leres henteu, Den? Enya bener kitu mah. Kangaranan janis geus jadi minantu terus ku bintang diboyong dibawa ka dieu, ah geus bisa dipastikeun anu dicaritakeun ku Mang Uce bakal jadi kanyataan, mah. Abis sakula warga bakal diatur sagarupana ku si Janis. Geus kabayang ti poe ka poe teh bakal ngabantin Mang Oces. Hate jeung pikiran moal aya dina katenangan. Leres henteu, Pak? Bener, Bu, bener. Bener eta teh. Nya da cacakan ayeuna can resmi jadi minantu ge geus karasa atuh. Kakasal jeung karudak hate teh, Mang. Ti sabang prak tunangan nepikeun ka poe ieu pisan. Bintang jeung Janis dengan saukur senang-senang we jalan-jalan ke tempat-tempat wisata. Bintang geus eueuh pisan ketak diperhatikeun, Mang. Nya da kuring ge ngarti. Sabenerna mah Bintang teh geus cape unggal poe terus jalan-jalan ulin ka tempat piknik. Nganyeta Bintang nages katungkulkeun pisan, Mang, ku si Janis. Oge tuani nolak we sigana teh, Mang. Tang tos mah tiasa nolak atuh, Den. Margi teh Bintang tos aya dina pangaruhna Janis kitu, Aden, Den. Ari sanga mangge Janis mah merupakan ancaman kanggo urang gitu. Cep Bintang mah tos moal tiasa berdaya, Aden. Sanaos capege moal tidak naon moal tiasa nolak kana pangajakna Janis. Numawi ieu kaayaan teh memang kaetang henteu wajar kitu, Aden, Den. Da upami anu sawajarna mah Cep Bintang ge moal dugikeun ka kitu atuh. Bakal kagungan sikap sareng ketegasan kabeubeureuhna. Namung da bari tiasa kitu kumaha tuh. Margi kakuatan faktor X teh anu aya dina dirina Janis. Ngajantenkeun Cep Bintang teh teras manut, tunduk patuh karena satiap caritana Janis. Mangga we gali eta mah ku Nen. Memang bener, Mang. Nya da antong baroning Bintang beut abdi ge jeung pun lanceuk. Beki dia teh asa beki sieun ku si Janis teh, Mang. Komo ngalingin cerita anti Bintang ngenaan Janis anu bisa ngusir juri guntilanak aja ngelehkan preman, ah bagi tambah jelas we si Janis teh memang boga kekuatan anu di luar nalar manusia gitu, anu diomongkan ku Mang Oces naon teh faktor X teh ya, Mang. Leres kitu, Nen. Lumawi teh pisan ge tos masian gamaran, Nen. Dina dirina Janis teh aya kakuatan magis cenah kitu. Kabuktosan mun urang bantrok paneuteup sareng Janis, sorot panona teh janten benten semu anu hurung. Komo upami nuju ngamek mah ngabureulengna eta socana teh mata kasima atuh. Ngajantenkeun ngarempot sareng sieun apan ka urang oge. Sanes kitu, Aden. Ya bener gitu, Mang. Puguh ngerasa aneh kuring ge. Buat make kudu sentar ku si Janis. Ngandu kating kumaha, Mang. Sieun teh ningali panas si Janis. Tah sahubungan jeung kaayaan si Janis anu saperti kitu eta ceuk Mang Oces kumaha? Geus ka irong Ihsan bakal mampu kakuatan anu aya dina dirina si Janis teh ya kitu. Nyari nangtoskeun sareng mastikeun mah Mang teh teu acan tiasa kitu, Den.
Margi cep Isan mah mung nyawurkeun kitu we bade ngabantos mugi dikersakeun cenah. Abi tiasa nyubadanan kana kare pamaksudan urang. Numawi kapasianna mah engke we upami cep Isan tos pelaksan cep Bintang pon kitu deui tepang sareng Jani kitu aden. Janten ya urang antosan we ieu mah perkembangan selanjutna kitu. Ya. Bener oge, bener oge nya urang balungan we atunya mah. Mudah-mudahan we atu Isan cing bisa nyadarkeun Bintang. Anu saterusna nangtukeun sikap mari keputusan ngabulaikeun pernikahanna jeung si Janis. Kituna teh lantaran Bintang ge jadi sadar kana tindakanana. Nyaeta tindakan ya bisa disebutkeun anu salah kitu tah. Nyiksa diri kangaranan mun nepikeun ka boga pamajikan ka si Janis. Sigana teh ngukur hiji-hijina we gadis anu saperti si Janis teh nyamang. Biasa janten aden ngukur Janis wungkul gadis anu saperti kitu mah. Mohon da mangge name menakan aya gadis anu kawas Janis mah kitu aden. Oge nen, namun saira aden oge nen teu kedah alit manah lah. Urang antosan we ayeuna mah perkembanganna. Anu jelas pas dina tepangna cep Bintang kitu di Jani sareng Isan. Kumang bakal terus dimonitor kitu aden nen. Janten eta mah tos janten tugas emang lah anu memonitor eta kaayaan mah den. Nyosok we kumang oces diperhatikeun jeung di Bandungan mah. Engke perkembanganna laporkeun ka kuring. Geus aya dina kacenakan kieu mah ya rada tenang oge ka kuring oge mang ye. Atuh mangge bisa istirahat dina poe imah nya. Mohon rada rineuna mah aden kitu. Namun sanaos wangi ge mang mah bade ngantosan cep Bintang wae ieu teh. Margi aya anu kedah didugikeun ku mang ka cep Bintang kitu aden. Sakumaha anu dicaruskeun ku cep Isan ka mang kitu. Nolet nyarita naon kitu mang ka Bintang teh. Sumuhun bade ngawartosan ka cep Bintang teh yen cep Isan dina dinten pageto bade aya sumping kitu. Paetepang sareng cep Bintang. Upami tos dicaruskeun kitu mah cep Bintang ge dina dinten pageto mah tos teu aya acara di kamana-mana maksudna den. Margi emang ge henteu acan tiasa masikeun ieu teh. Sumpingna cep Isan ka dieu teh wayah kumaha? Enjing-enjing siang sonten atanapi wengi. Anu jelas dinten pageto serius cep Isan teh bade sumping ka dieu den. Nya bere saran we ku Mang Oces ka Bintang. Dina poe pageto mah ulah aya acara ka mana-mana kitu mah. Sabab rek aya datang Isan, hayang tepung jeung Bintang. Bet asa piraku Bintang ge make teu purun tepung jeung Isan. Sing bisa we Mang nyaritana ka Bintang. Poe pageto mah pare heula kitu ulah jalan-jalan wae. Semuhun mangga nen kumang ge bakal dikondisikeun kitu tah. Pokona mah cep Bintang kitu deui Janis ya kedah tiasa tepang sareng cep Isan kitu. Kitu obrolan penting anu lumangsung dina waktu harita antara Mang Oces jeung Pak Obay katut Ibu Eti. Sedengkeun di tempat sejen harita uman ge sarua keur guntreng jeung Edah ditepas. Edah anu harita keur cumarita. Janten kumaha sor teh pisan teh satosna ku Kang Uman dicaroskeun ngeunaan pamaksudan urang teh Kang. Nah, keur saheun kitu ngabantu ka urang. Ari jawaban ti Isan mah pageto rek datang ka dieu nepungan ka urang. Nya da memang kitu bawaanana cep Isan mah geuningan da. Nah kumaha kitu Kang? Henteu ngatarakeun maneh. Jajawuhan ka nyomongkeun diri mah. Teu boleh tenang dina sikap jeung caritanana. Teu bakal jang dinaon-naon kalau Akang oge. Ngan tetep rek bantu ka urang kitu eda. Malah amanat cep Isan ge
keur ka urang gitu dah. Maksud akang, nah amat kumaha kitu cek isan teh kang? Nyarek. Nyari cek isan mah amanat atawa nyarankeun sangkan urang teh tetep sabar. Dibarengan ku ngadoan adalah kalumah kawasa. Sangkan kenapa maksudan urang teh dikersakeun tina kanan kitu dah. Dilancarkeun dina sagarupana. Pokona mah ya ku kakara panggih sakali ge langsung simpati akang maku pribadi resep isan teh dah. Ya mudah-mudahan we atuh Kang. Anu diharapkeun ku urang teh sing tiasa laksana. Ari janis keur kamar deui wae cenah dah. Tadi lami ti saatusna Kang Uman angkat Bintang nyamper ka dieu kana mobil. Kitu nanti lantaran janis sayang ulin ka Kawah Putih Cibideuy cenah Kang. Nya saperti biasa diwe ku abdi di geuing oge. Ulah ban terus-terusan ulin kalau Kang ngabanta jeung ngamak Kang. Tos bosen jeung tos teu dianggap caitan urang ku janis mah Kang. Emang bener caritan urang geus dianggap ku janis mah dah. Anu matak cep isan nyarankeun urang kudu tetep sabar jeung ngadoa oge. Sabab eta kakuatan keur urang mah sajarbana tingke bakal aya tarekat ti cep isan. Betul Kang oge tanya ho ieu teh. Mun pageto aya cep isan. Loka tingnaon urang dilakukeun teh dah. Ya urang antosan wae atuh ari kitu mah kasumpingan cep isan dina dinten pageto nya Kang. Mugi beasing dilancarkeun sagarupina. Mumunda tos kaluman urang teh Kang ari kaayaan teras-terasan kawas kieu mah. Ngabatin ka urangna oge Kang. Ya sabar heula we dah. Apan kadaguan poe pageto mah teu lila. Ngan sanajan akan sanyaksian kumaha kamampuan cep isan. Ngan akang percaya cep isan memang lain pemuda biasa dah. Komo mun ngingetkeun wewengan ti si Bang Roy teh mah apan sakitu jelasna ngeunaan pemuda anu ngaran isan teh memang lain pemuda samarangan dah. Mohon mudah-mudahan wae atuh cep isan teh sing tiasa ngabantos ka urang Kang. Anu keur nyandangan karudet hate oge karudet pikiran Kang. Edah jeung Uman boga pangharepan anu sarua. Bang Baluh anu jadi rudat kana hate jeung pikiran teh bisa aya di tarekahan ku isan rapi. Sakumaha anu diharapkeun ku maranehna duaan. Barang jeung lajuna waktu wanci beurang kasilih ku peuting. Waktu janis balik dijajabkeun ku Bintang, harita geus henteu asup heula ka jero imah Bintang teh. Langsung terus balik da puguh waktosna seep. Waktosna baraya cakra. Geuningan waktosna parantos teu nyaka pandeui. Cak, kanggo dinten ieu dongeng Sunda urang cekapkeun heula mung deui ka dieu, enjing urang teraskeun deui nya. Ah, kitu. Atuh sementawi sim kuring doradori, amit munur amit mungkur, hatur nuhun tina sagala rupi perhatosanana. Mios.